Alus, janji isuk datang sarore kyo. Alus curug tuh hingga weh. Terus we langsung weh. Jadi ngeran samaran mararan eh tehnya. Mane Peter, mane John, mane Robert, mane Opik. Hmm? Maksud mane? Nah, ngeran emang jadi Opik. Oh, Opik? Piraku. Nah, ngeran emang jadi Opik. Terus kayak yang sia naon atuh. Pan sesuai prosedur ya teh, ame babari diinget ku barudak jeung ku kabehan. Pokona wayahna kudu, lamun embung sia kenae. Sia keluar tina manajemen ieu. Mangga mamam. Heuh sia mah ngarasakeun kumaha teh aing era bagong ngaran aing teh alus-alus ka jadi Opik. Aing atuh ngaran mah John tah pasti ngawang aing, heuh teh Pik. Tuh pan kadenge kumaneh? Teu kenapa pan? Tapi asa ngewa oge sih. Tupan goreng teh saeup oge ngaran aing mah hayang J. Cucok lah boy ya. Ya tupan. Hey, hey. Sia, sia. Jadi sia oge teh satujunya. Aing nama sia ku aing diganti ngaran jadi Mul nya. Pokona Mul. Sia Opik sia Mul. Lah aing mah tangkurak teh lah sia. Sia ge ngarti teh. Hah? Bejarkeun sia tangkurak si jeung sia oge saruana. Meni tengah waro pisan ka aing sia. Tengel ku aing sia. Oke, oke lah kena ya diterimakeun ngaran aing Opik. Terus ada si eta jadi saha? Ari eta saha? Sirit ari sia eta saha? Terima sawu maneh di dieu teh. Pan tadi ngaran aing Robert. Nah tadi pas berangkat cek baru dateu cenah urang teh titah kieu, titah make make up. Eta. Pasti titah sia nya Mul. Emang kunaon kitu? Boa edan. Emang edan sih si eta mah. Ya mana emang meni kitu kunaon banget ti bodasan kitu Dun. Aing di kieu-kieu teh saking ku aing mung disebut hideung. Nah, mana kitu? Mun di kasararia we aing. Tobat Gusti. Hei Dak, pokona mah nges. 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 Aja nges naon ngabahas wae ngaran. Terserah sararia aya nama. Arek ngaran bangbung tai, bangbung anjing, tai ucing, paduli teuing. Kumaha babentukan barengeut sararia we pokona mah aya nama. Nya. Bangbung tai. Yo masa ulah sia mane do mame. Aing gitaris palapa. Kunaon sia teu ngajakan aing? Hah? Ayo mah, goyang heula mah. Ampun. Rusak ieu mah. Geus, bubar. Enak lah. Bagong.